Heeh. Karunya anu usaha ka kitu tuh. Ayeuna urang gelut jeung aing. Sok. Urang gelutna fisik atau mental? Mental kumaha? Tah, lamun mental mah urang saling hina. Saling hina, saling hina. Lamun urang ngahina misalkan ka didinya, lamun ambek eleh. Oh, jadi ieu mah gelutna gelut mental ieu mah. Heeh. Jadi saling hina. Heeh. Lamun ambek eleh. Oke. Dewek heula aing heula nu goblok ieu anjing. Siapa tuh? Si beureum beungeut. Sia teh koropok teh di hareup hungkul anjing. Sia teh buncanut tapi sia teh dosol. Sia teh tara make kolor sabab naon? Sabab bageus sia geus jiga cangcut anjing. Amok teu? Henteu. Duh euy. Si ketos sia teh. Si celina ngucur. Sia teh si kelekna reum loba buluna anjing, bau melenghir bau waduk sia teh anjing. Sumur sia teh bau WC. Amok teu? Henteu anjing euy. Si jiga karpet. Halus we karpet mah. Heueuh nya euy anjing teh. Aduh. Si jiga triplek sia teh ku aing dijajak potong ke barana. Potong? Heeh, halus potong mah tuh we. Aduh euy. Amok anjing teh euy. Si Mengi, si Asma, si Hukhek wae sia teh unggal ngarehap unggal hek hek kitu sia teh anjing. Amok teu? Kakak hayang seuri aing mah aduh. Ada teh bodor aing mah anjing. Sok maneh heula. Geus, geus. Aing geus. Heeh. Aing geus teh heeh. Naon malam anjing? Naon ambek sia teh henteu henteu henteu. Ambek sia ngomong we ambek henteu anjing sia ah urang ge melong aing mah. Aing mah teu puguh rahasiaan. Ah teu melong kitu ah era. Isin di pulau teh. Apa si lain jeung indung si lain? Ya apa anjing? Heuh, syukur we. Tah sabenerna indung si lain teh gubragna ka alam dunya teh sanes tina palawangan ibu. Sanes. Tapi tinu bool. Bayinya heueuh. Indung si lain teh dahar rujak lada teuing nyeri beuteung diheujeunkeun ai borojol teh guar teh sia. Nu matak siki cengek, siki cabe anu napal dina waduk eta teh emang. Di mana aya waduk ngaliwat dina walungan teh kumaha teh? Sujud. Mang ieu abdi. Tanya ku guru. Tanya ku maneh sabab eta waduk teh emang sia. Anjing teh. Setan, setan, setan. Amak. Cing teh eta henteu. Amak sia makin euy. Henteu. Ah, anjing sia makin kitu anjing ah. Tong kana indung ah. Aing mah sensitif. Kumaha we bebas teh. Amak bae hiji kosong lah. Oh. Aing rasakeun balikin deui sia wae. Apa sia jeung indung sia? Heuh nya teh geus maot. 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 Aduh. Ngiring bela sungkawa we ah. Heeh. Eh teh ayeuna anjing. Atuh nah sia teh aduh poho euy. Sabenerna maneh teh gubragna ka alam dunya lain tina palawangan ibu tapi tinu bool. Sidik dewek mah di rumah sakit. Da eueuh indung teh parantos mati. Bapak teu aya, lanceuk eueuh, adi mati. Atuh lalis meunang. Nunggu kawung abdi teh. Jadi rencana teh ngan hiji we nu nembe unggul. Aduh. Ya atuh. Ah, aing puasa ngainana ah. Heuh puasa aing ah. Eh, aing mah gelut anjing ah. Sok nya hoja. Aduh. Sia bakal beak napas. Cilaka geus kitu. Turun gulung moal nulungan sia. Nulungan. Turun gulung moal nulungan. Nulungan. Tulung tulung. Apa sungut sia teh. Padahal naon? Padahal helm. Pantes di kandungan kieu mah sia teh.